daripada ruang riung ngararumpi ngomongkeun batur eueuh manfaat eueuh faedah matak ngarusak nyakeun amal dari ngeukeun sok ngararumpi ngarariung ngomongkeun batur sebrok salaki ka sawah ariung pamajikanna teh adudunan jeung sebelah bari ngomongkeun nu hajat jadi geus kaonangan aca buah geus kaonangan aca ti urang mah karek balik ngabejaan daging nalia ai daging hayang hipu ari mere 5.000 tak sedikit aku banget gitu loh tanu udah ketihan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi sarafal umura bitadbirihi wa 'adala taqiba khalqihi fi taswirihi wa zayyana suratal insan bi husni taqwimihi wa amarahu bi tassin khuluqihi. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah fi uluwihi wa izzatihi wa asyhadu anna wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu rahmatan li jami'i khalqihi. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi alladina adharu si'aral islam min dulmatil kufri wa qubahihi amma ba'd. Sadaacan tausiah dimulai diawali dengan permohonan maaf apabila nanti dalam menyampaikan ceramah ada kata-kata yang tidak berkenan, catur anu teu kaukur, reka basa anu pasalia, laku lampah anu teu mermah, dugikeun ka aya salah sawios jamaah anu raheut manah, ulah kirang-kirang ageng ngahapunten. Neda jembar pangampura uning galih anu dipamrih. Rukman ini adalah manusia biasa. Saya banyak kekurangan, saya banyak kehilapan, dan saya banyak kealpaan. Jalmi saya awan kumaha basa. Hadirin anu ku pribados siti hormat, kepada para netizen yang suka memberikan komen ceramah saya di YouTube, tolong kiranya memberikan komen yang bijak dan cerdas. Saya pakai huruf pesan wallahi billahi tallahi. Sampai detik ini saya tidak punya fil BB, saya tidak punya WA demi Allah, dan saya tidak punya tim IT untuk meliput ceramah saya dimanapun. Kalaupun toh ceramah saya viral di TikTok, ceramah saya viral di YouTube, itu bukan konten resmi yang saya miliki. Oleh karena itu tolong bijak, cerdas dalam memberikan komentar. Baik, Bapak dan Ibu, ada sahabat yang bertanya kepada Nabi, ya Rasulullah, tidak boleh dibaca ya Rasulullah sabab ya harpunika. Ibuku sudah tiada, orang tuaku bapak telah tiada. Tolong dong berikan amalan yang apabila dilakukan oleh ahli waris, amalan ini sampai kepada kedua orang tuaku yang telah tiada. Kata Nabi, silakan dan amalkan. Yang pertama,
doa. Pun bapak parantos pupus, pun biang parantos pupus. Eta doa apabila dipanjatkan oleh ahli waris itu sampai kepada kedua orang tua. Doa itu sumsum intisari ibadah. Sebaik-baik doa dipanjatkan adalah oleh anaknya. Apabila kita meninggal, seluruhnya terputus, illa istisna, kecuali di antara yang tetap mengalir adalah salah satunya doa anak yang soleh. Doa anak yang soleha, lain doa anak nu beunghar, lain doa anak anu pinter. Beunghar ge, pinter ge, teu soleh jeung teu solehah mah keur naon. Jadi lamun urang tos pupus ya Ibu Rama, sampai insya Allah dengan doa yang dipanjatkan oleh anak yang soleh dan soleh. Dan sebaik-baik doa itu dipanjatkan setelah sholat fardu. Akhirnya saya ngelaksanakan sholat fardu teh doakeun ibu, doakeun Rama. Wakul doa, anak yang baik itu selalu berdoa untuk kedua orang tua, ada atau telah tiada. Ayah keneh Ibu Rama doakeun, tos aya Ibu Rama doakeun. Tah beres sholat fardu teh doakeun Ibu Rama. 8 bulan urang teh ngaheurinan beuteung indung. 2 tahun cipinareep anu jadi ibu teh kudu janten putra. Siapa yang saya harus hormati? Siapa yang harus saya muliakan? Dan siapa sih yang harus saya doakan? Dan siapa yang harus saya jaga kehormatannya? Dan siapa yang harus saya penuhi hajat hidupnya? Inung taeta. Jadi doakeun beres salat fardu teh inung bapak. Mulai doa beres salat fardu teh Allahumma rzuqna fortuner. Ayo we kana bana. Tapi kita lupa mendoakan kedua orang. Pangarsa ajengan mualim kiai qori. Da anu sukses teh sanes urang sanes. Urang gaduh santri saur paripaos nama ratusan ribuan. Urang gaduh kobong, urang gaduh madrasah diniyah, urang gaduh madrasah, urang gaduh majlis taklim. Bukan kita sesungguhnya yang sukses, demi Allah. Sesungguhnya yang sukses adalah orang tua kita yang telah membantu, mendidik, penuh dengan ketulusan, ikhlas, sadar dan sabar sehingga terwujudlah kita seperti ini. Jadi pun kan pembawa acara anu sukses sanes salira, tapi sepuh salira. Nu parantos ngadidik salira sapertos ieu teh. Qori tilawahnya, tajwid, fasoha, makhraj, sifatul huruf, bahkan juara musabaqah qiraatil kutub, lomba baca kitab kuning, juara musabaqah tilawatil Quran, juara musabaqah lainnya. Itu adalah jasa kedua orang tua. Nu sukses mah lain urang, indung urang, bapak urang. Kalau orang mah anakna loba teu pernah mengeluh, teu pernah putus asa tina rahmat Allah. Kenapa sih bapaknya tukang tani, anak juara MTQ? Kenapa sih bapaknya tukang tani, mohon maaf anak apal Imriti, apal Kailani? Kenapa sih anaknya, mohon maaf, jadi pejabat, jadi pengusaha, bahkan jadi menteri, jadi ulama? Itu adalah jasa kedua orang tua yang telah mendidik kita sabar, sadar, dan ikhlas. Kalau telah lama geningan selenting bawa ning angin kolepat, bawa nakilat menang beja tinu bisa dipercaya. Anak nate laloba teu pernah putus asa. Salakina tukang tani, pamajikan ibu rumah tangga, batu rimah minimalis, manehna mah bilik kinis. Batur memakai parabola, ieu mah paraseuna we. Ngelun we geningan bari guntang gantung binih jagong, guntang gantung binih satri, guntang gantung hampura binih bortol, guntang gantung gaji domba. Pan baheula mana paraseuna teh sok aya gaji domba. Di mana enjing-enjing bade angkat sakola teh ngagoreng sangu teh sok make gaji domba. Tah jadi montok nanti ayeuna ieu teh efek gaji domba ieu teh. Bapak boga sawah, boga kebun ke pati lega, da teu putus asa tina rahmat Allah.
Masantren di Suryalaya budakna, masantren di Sirna Rasa, masantren di Warnasari, masantren di Salopa, masantren di Haur Kuning, masantren di Manon Jaya, masantren di Yasmida, masantren di Samsul Ulum. Dia sabar penuh dengan kesadaran dan keikhlasan, sehingga ketika dia sabar mendidik anak, sadar, ikhlas, doanya terkabul oleh Allah. Jadilah anak yang berguna bagi bangsa, nusa, bangsa dan agama, bagi keluarga. Tidak sedikit sekarang bapaknya pejabat, bapaknya pengusaha, tapi anak kena narkoba. Tidak sedikit sekarang bapaknya pejabat, mohon maaf, ibunya wanita karir, bisnis, tapi anak lahir, mohon maaf, nikah hamil di luar nikah. Bahkan ada yang jadi geng motor. Kenapa? Mungkin mohon maaf, tersabar, tersadar, terikhlas, mengambil hak orang lain, jadi koruptor, pan anak lagi. Maka tolong doakan orang, beres sholat fardu teh doakan ibu sinar neraka. Itu aturan oke. Apakah sampai? Sampai. Pan parantos tadi kupun gurunya tawasul hadiah. Alhamdulillah. Gitu. Bu. Yang kedua apa sih amalan-amalan yang sampai kepada kedua orang tua? Walaupun kita telah tiada, kebaikan orang tua lanjutkan oleh ahli waris. Contoh, indung nate bager, somiah bari hade kase masuk nulung kanu nu butuh nalang kanu susah, mere mawe kapakir yang kamiskin, bager indung nate kitunya. Tah tuluikeun ku ahli warisna. Misalkan bapak tukang tani tapi bisa nyeun musola, bapak misalkan tukang tani tapi nyeun madrasah diniyah takmiliyah awaliyah, indungna ibu rumah tangga tapi sok kurang goreng bangsa rakinang kudu mayang kue halid jeung sagala rupana, lamun aya sholawatan terdepan, lamun aya pengajian boleh hadir, tolong lanjutkan oleh ahli warisnya. Insya Allah sampai kebaikan itu kepada kedua orang tua walaupun telah tiada. Pan indung urang bapak urang madagang ngangkleun ka kota, ngangkleun kolot baheula madagang ge ka lembur batur, dagang kerupuk dengan make besi nu bararadap teh geuning. Dugikeun ka orang luar negeri mah pan bingung, Indonesia mah kuat-kuat katanya. Eta besi nu sakitu badag kaangkat duanana. Teu apaleun jerona kerupuk. Panangkeun ka lembur teh batur, dagang samak, dagang kompor, leres dagang kosmetik, dagang minyak kletik, tapi anak jadi bidan, anak jadi perwira, anak jadi bintara, anak jadi tamtama. Kenapa? Sabar, sadar dan ikhlas lillah karena Allah. Kalau lillah tidak akan lelah. Ayo menjadi bidan, menjadi kepala sekolah, menjadi penilik, barokah, alhamdulillah. Padahal dagang ngangkeun kalau mau batur, betul tidak? Aina grosir jadi agen, anaknya ya Allah ya Karim di arah ranting mulala kita. Baru rembuk lagi dengan segala romanis nih. Bu, lanjutkan kebaikan orang. Membawa bapak ya wakaf masjid, nah anak nama kudu nuluykeun kaalusan menjadi indung bapak teh wakaf ke pasantren, wakaf ke dinia, wakaf ke majelis gitu. Mulai mah indung maot bapak maot digugat karena wakaf teh eta bedegong ahli waris. Dari seueur saya eling aya teh ngagugat wakaf, aya teh nu ngagugat wakaf. Teh salaki ece, gablek salaki teh beneran aing ge. Gitu teteh digugat teteh ku salaki ece teh. Padahal lain ahli waris teh. Lanjutkan kebaikan orang. Yang ketiga, dipercepat saja, sambungkan tali silaturahim. Bapak teh boga indung, misalkan ya bapak, urang teh masih kena aya indungna meureun urang mah kasifat nini. Bapak teh boga adi amang, bapak teh boga lanceuk wah, tuluikeun silaturahim teh. Ulah aya basa indungna geus eueuh, makna geus maot, meuni teu daratang lebaran-lebaran teh. Tuluikeun kaalusanana sampai pahalanya kepada kedua orang. Kan gitu kalau urang mah baheulanya lebaran teh ringan
mau rantang dengan yang dua rantang nu genep susun anu opat dada mentokna daging tedang ngupama atau kalansep hormat dihun dengan teu make kecap dan aya alfa pan baheula mapai gangan beda di pasir nu jadi uatenya tatuluikeun ka alusan teh nu jadi indung nu jadi bapak teh ku ahli waris udah mah teu akun jeung uat teu akun jeung amang buat warisan teu cenah kadengeun da teu ka dieu di jelema teh itu hanya palnya euy kepasok aya nu goreng teh adi lanceuk pedah maot nu jadi bapak nu jadi indung parebut warisan hayang balong nu kulon urang mah kedah nelaskeun kasayan ibu ra sambungkan silaturahmi jangan lupa berdoa. Mungkin cuma 3 dulu yang saya sampaikan karena saya akan menyampaikan materi-materi yang lain. Ibu sekali lagi, ibu kita telah meninggal, bapak kita telah meninggal. Tolong berdoa setiap waktu untuk kedua orang ada atau telah dilanjutkan kebaikan orang. Jangan lupa sambungkan silaturahmi. Insya Allah sampai pahalanya kepada ibu bapak. Lanjut. Materi yang saya sampaikan untuk ibu-ibu dulu. Ibu-ibu, khairun nisa iman idza nazarta ilaiha saratka. Man itu rujuknya kepada suami. Jadi wanita yang baik apabila dipandang menyenangkan. Nah, siapa yang memandang? Suami, bukan orang lain. Makanya ibu cantik untuk siapa? Suami. Bukan untuk orang lain. Nah, awas nih. Cantiknya untuk suami. Daerah teh kudu namanya poe kemis teh luluran, ibu teh pakai MS Glow, Saling Bengkuang, Purbasari, gitu kan. Malam Jumaah pan kanggo servis kacaroge. Jumat malam Jumaah bau durukan, ya Allah, ya Karim. Ceu atuh perempang di Hawaii. Sok sebal nak anu kitu teh. Salaki nyanu ngabaung. Salaki poligami histeris. Da caroge moal ka mana-mana ceu upami di servis. Berikan dong pelayanan prima kepada suami tercinta. Aiku batur ulah, aiku salira diantep. Bawa anu kitu teh dah. Sprete ganti, sprete taman Jumat teh my love. Emerlan, Kingland, Laros, Kintakun. Jadi nyaman salaki sarete. Cuma spray urut sepanduk. Sepanduk dah sedol gitu teh. Hampura jangan nanya ada ngalogat mah ku ajengan bangsa jurumiah di beriti kayak lari mangke bagian ajengan ya mah ngaji kieu we. Jadi cantiknya untuk bukan untuk orang begitu. Sikat gigi, bersiwak, atau me aromaterapi, teh me sengit, beli permen kis 500 kira. Lima waktunya dipakai malam Jumaah, bau bawang, bau peteuy, tak salah kina teh betah di imah teh dah di dinyana kitu. Bu, cantik untuk siapa? Tutup dong aurat secara sempurna. Ibu mesti paham dong, auratnya wanita ketika sholat, auratnya wanita ketika ihram beda. Di luar ihram dan di luar sholat. Anda sedang ihram boleh nggak terlihat telapak tangan? Boleh dong sedang ihram. Boleh nggak sedang ihram terlihat wajah? Boleh. Tapi kalau di luar ihram, di luar sholat, sebaiknya tertutup secara sempurna. Gitu. Bu, ibu mari reka pengajian muni garulis tiung, aduh dinai ayah dinai kan 245 dauki, ayah dauki kan nibras ayah Elzata eta nibras ini saya model ayah kan nibras ayah Joya ayah Elzata ayah muni rarapi
bade ka pangaosan, bade ka uleman, bade ka pasar. Sing rapi di payunan saroge teh. Sing sopan. Daster. Adapun salaki mah daster. Kararohok dasar teh Gusti. Kesel sangapeun mah da. Matak salaki teh hulang-hulang ngadenge ngajian teh hanapeun tihang. Da boga pamajikan model kitu atuh. Teu semangat ah. Dasarna teh nu meunang anyupianya. Oh, 2000 sapoe. Masa pamake resek hideung tanggal 5 jam 11. Kok gitu sih? Jadi cantik untuk siapa? Bukan untuk orang, untuk orang secara sempurna. Paham? Begitu. Cuma hari keluar ti imah meninggalin siga bidadari, hari yang harapan salaki siga kunti. Hari keluar ti imah gelis siga ratu, hari yang harapan salaki siga hantu. Tekan yang gitu, cantik itu untuk paham? Sing istiqomah, mudawamah, kontinuitas berkesinambungan, ari make tiung teh. Imam make busana muslimah, make jilbab, make tiung, mun aya nu maot. Duduk dadak tina anuk nih, menang nyai tina sampayan. Mun arek ka pengajian make tiung, beres ngaji gilaan. Hareup bayeun abdi mah uninga anu sok ngangotiung anu tara nu ngangotiung hatingalina terapi teh nu tara make tiung hek make anyeng soal katingali teu tingali diomekeun ya Allah atuh jadi kanyahoan atuh kewe omekeun ananya nih nyata aku banget gitu loh Bu, Ibu, cantik untuk bukan hanya luar, lahir, tapi cantik yang dari dalam. Paham? Nah, dipersingkat. Yang kedua, wanita yang baik, ingat, hei, apabila diberi bersyukur. Masya Allah ya Karim, bersyukur subur, tidak bersyukur kufur. Teu oleh narimakeun we kana pangalah salaki gede jeung leutik da relatif. Kedah kauningan kusadayana. Yang mesti bertambah itu bukan harta, tapi ilmu. Wa ziyadatan fil ilmi, ziyadah itu artinya bertambah ilmu. Kalau harta bukan bertambah, wa barokatan fil rizki, harta itu berkah. Sedikit mencukupi lebih baik daripada banyak melalaikan. Anda lihat kisah Sa'labah Khatib Al-Ansari, lagi miskin dia rajin ibadah, sholat berjamaah awal waktu, harta berlimpah, dia meninggalkan berjamaah. Berarti indikator harta itu tidak berkah. Lu penting mah berkah. Ada bro di juru bro di pantong layak di tengah imah lubang di bawah lubang teu kalobong. Si jambring di bibir, si jambrong di kolong sawah hektaran duit miliaran. Tapi ai rumah tangga guludug. Hayang uninga rumah tangga guludug eta unggal panggih dordar. Eta rumah tangga guludug teh. Ketenangan rumah tangga teh parasea we teh. Salaki sare teh lain disimutan, kalau dipariksaan HP teh. Rumah tangga naon kikituan, saling kepercayaan. Dan salaki ceuk teu bodoh atuh hapus pesan sebelum pulang. Jadi wanita yang baik sekali lagi dipandang menyenang, diberi bersyukur, diberi kusalaki hasil tani, hasil dagang, hasil damel teh. Alhamdulillah ya Allah, bersyukur aku mah punya suami sepertimu. Aku bangga, ayah tanggung jawabna boga salaki teh. Bapakna sedikit mencukupi lebih baik ya daripada banyak tetapi melalaikan. Islam sudah memberikan penjelasan, yang penting mah harta mah berkah, bukan hanya sekedar bertambah. Mau apa bertambah? Kalau jadi musibah, syukuri, nikmati, jalani apa yang ada. Genah kasalah kita teh. Ulah imah wang weng wong kasalah kita.
Ya Allah ya Karim, laki-laki lah napagnya pahit beuh rumah tangga jeung maneh eueuh kamajuan cenah. Atuh hayang maju mah ngilu kana truk. Maju jeung ngilu sorangan coba di tukang. Kesel dah. Da salaki ge teh hayang atuh barang bare gedenya, tapi aku mah apa atuh dah. Coba tingali cenah batur, tingali batur mah anu. Ya itu kan orang lain. Ada yang kaya, ada yang biasa, yang sederhana, tanda-tanda kebesaran dan keagungan Allah bagi yang berpikir. Perlu saya sampaikan kepada ibu-ibu di jamaah, bahagia itu bukan di logam mulia, tapi bahagia itu adanya di akhlak yang mulia. Tenang rumah tangga mah haji lain di materi, tetapi adanya di hati. Kesempurnaan hidup itu demi Allah bukan di baju, tetapi adanya di kalbu. Punya harta bukan untuk sombong, tapi punya harta untuk menolong. Jangan takut miskin, karena kita diciptakan oleh Allah yang maha kaya. Emas, intan, berlian, gunung, laut, surga, neraka, sadaya lagi diciptakan oleh Allah anu maha beunghar. Sempurnakan ikhtiar. Sok riweuh, rezeki itu sudah tertakar, tidak mungkin tertukar. Sok riweuh karena milik rezeki batur. Tetangga meuli parabola, manehna meuli parame. Batur naik mobil ambulan, batur naik mobil anyar, manehna naik ambulan. Di rongsen ke rumah sakit gambar mobil. Jebret. Tetangga beli mobil, tetangga beli motor, kararongen deket ulah. Si eta cenah eta mobilna anyar, menang anyuk, akeun bare, mayan, nganyuk, rekontankeun, keurna ieu, dan di sini moal lagi ka euceul di seberang ieu. Batu nu gaya mani nu galau. Nya, da nu kudu mobil mah kenal pot, teu dikal ka euceul ngumpul. Stres, euceul mah kana milik batu. Batur mulai kulkas asup angin, salaki balik di empang, salaki balik di kebon, capek, kerok. Ditegarna awaknya asup angin, tinggal duduk. Pak bari diu, kerok, salaki teh teu beureum gambar kulkas ngomong. Cek salaki nate nah aya ngomong di dua pintu. Ulah kitu. Hei, bersyukur. Alhamdulillah. Wa syukrulillah, bersyukur padamu ya Allah. Alhamdulillah urang mah sakit ge tiasa pangaosan nu sanes mah isolasi mandiri. Betul? Orang lain di ruangan ICU, orang lain sedang diinfus, bersyukur kepada Allah yang Maha Ghafur. Jadi wanita yang baik dipandang menyenang, diberi bersyukur. Yang ketiga, apabila suami tidak ada, jaga kehormatan, jaga harta yang ditinggalkan. Perempuan tidak boleh memasukkan laki-laki yang bukan mahram. Terlebih laki-laki tersebut dibenci oleh suami, haram hukumnya. Dawewe marek umroh ke kudu ilmu ulah ku nafsu. Pergi haji perempuan harus ada mahram. Umroh harus ada pendamping. Puasa sunat bagi seorang wanita yang punya suami harus izin dulu. Katanya puasa sunat ke dawa waktu kacaraoke pemodi punya anyuk ya sadenge. Katanya puasa sunat udah beda. Pemodi punya anyuk. Beda masalaki. Puasa sunat ke dawa waktu kacaraoke pemodi punya anyuk. Karena wanita yang baik ketika suaminya bekerja, istrinya berdoa dong, ya kan? Usaha laki-laki pemajikan duha, usaha pemajikan usoli, bersinergi antara suami dan istri dalam rangka menggapai ridho ilahi. Masalah laki usaha ngarariung di Bang Emok. Jadi kan saya menghadapkan cemara, saya teh, hei, udah kesolan saya, awas ya. Ngarariung di Bang Emo. Transaksi ribawi apapun namanya haram. Sekali lagi, transaksi ribawi apapun namanya haram. Eta dina kitab diterangkeun
bahayanya riba, nauzubillah summa nauzubillah, seperti menyetubuhi ibunya sendiri. Lain nyem gitu Gosipah, Bang Emok, apapun namanya, transaksi ribawi hukumnya begitu saja. Olah-olah yang ayah tuh hirup teh. Pola hidupnya jangan konsumtif, produktif. Tata kelola harta harus sesuai dengan syariat agama. Nah kalau kaheula malamun hayang hordeng, sok nyeunan genah geunya. Lalalahan, salahan ning gula hayang naon? Hayang hordeng, mah teh. Yang butuh mayar, kue ali dikumpul di wadahan, nah ceng-celengan. Lu hayang jago kamarna teh. Terus pinuh ditakol, Pak, aya naon mamah teh nabung hayang hordeng. Kawujud hordeng teh. Anu mengayu, mahangkeng, maha seret nalakeun. Loba jelema nu gaya, bibir amu cuy, udah kana lagi hutang rawe. Urang mah kan teh diwedak. Bukan sohor. Mobil abdi mah cenah raos teu karasa kana tanggul. Kana tanggul teu karasa, kana tangal karasa. Cici dia boga angsuran nyarane. Ambulannya pada nyarane. Mending pisukan jatuh telepon. Sekali lagi wanita yang baik, apabila suami tidak ada jaga kehormatan. Suami bekerja, istrinya berdoa. Salakina dagang, pamajikanna salakina usaha, pamajikan usol. Salaki ka sawah, amparkeun sajadah. Ini salakina teh kasau. Biasa we sederhana dilemut. Curcol geuning sai harerang di papais malah mandar kemang warna-warni, matak resep ningali, matak betah anu nyicingan. Hareupeun imah teh kibeling geuningan baheula mah jeung daun era, simbol loba nu eling jeung loba nu era. Cek salakina teh, "Mah, aya naon Bapak?" Dalam rangka menyempurnakan ikhtiar. Da Bapak teh atos tadi teh salat subuh berjamaah awal waktu di masjid. Dah kauningakan ku Bapak, sholat berjamaah awal waktu di masjid lebih baik, lebih utama daripada sholat sendiri di rumah fi baitihi munfaridan. Sholat 2 rakaat sebelum melaksanakan sholat subuh lebih baik daripada dunia dan seluruh isinya. Banyak orang yang stres ketika kehilangan pekerjaan, apalagi di tengah pandemi. Banyak orang yang stres ketika kehilangan barang yang memang dia cintai, tetapi itu urusan duniawi. Sabaraha urang di lemur ieu yang merasakan kehilangan, menangis ketika Anda tidak melaksanakan salat berjamaah awal waktu di masjid. Loba jelema nu stres mun leungit mobil, loba jelema nu stres ketika kehilangan pekerjaan, tetapi sesungguhnya saya mau tanya, berapa orang yang meneteskan air mata berlinang membasahi kedua belah pipi karena tertinggal sholat berjamaah awal waktu di masjid? Itu yang harus kita sesali. Orang-orang salaful soleh menangis tertinggal takbir awal saja. Kakantun takbir dijudin nangis lagi luar biasa batur. Ieu mah nyata tuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pamajikan teh agar, lain koma. Ngomong ka batur ahli sunnah wal jamaah, ayo salat di imah. Bapak nagara ke masjid atuh salat berjamaah awal waktu. Saya teh nyaho kana padilah kajaran kautamaan. Pamajikan teh kudu nyaho atuh ka salaki, salaki teh asam urat. Menya asam urat tunggal ada. Jadi saya tama asam urat teh tunggal ada. Ari ka masjid asam urat aya disamper nguseup lompat. Jadi kan bisa tukang nguseup. Da kitu wae sia hirup teh. Da katingali nu samuseup parenge leungeunna teh. So, da geblek salaki teh. Ka masjid asam urat. Samper nguseup dagoan. Lompat.
Dipeta duit tegablek ayeuna kopea cepet jang eupan inoy tongkot prohto esen nauna ge meuni kokonengna pamajikan jaang jeung kurupung si pamajikan teh daripada jadi pamajikan mending jadi lauk bae mereka denger so udah goblok salah Bu cara gena angkat kasau mah bapak angkatnya kasawah Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Anak mendengar, anak melihat, anak menyaksikan apa yang kita perbuat. Ulah sasaramat popolotot contoh contohan bapak ayeuna wa tizaratan lang tabur tizarah anu barokah. Bapak bakal menang usroh pahala anu luar biasa. Maksudnya kumaha? Apabila bapak mengamalkan sunnah. Maksudnya kumaha pan bapak teh rek sawah? Cing atuh amalkeun sunnah. Naon? Dawa wudu. Memeh melak sawah, memeh melak pare, memeh melak ukol melak bawang teh wudu heula. Eta teh sae pisan. Insyaallah barokah talina. Bapak atas wudu dasar nuhun mama di emutan wudu heula di pancuran rek sawah barokah tak tadi aya di dieu ka sawah wudu heula wudu semar ka sawah teh wudu ka sawah teh lain wudu mata sawah lega ge beake ku keong ini cara kita kasar biasa wes teran sawah pakai kaos dengan pameret di material bawa kue pameret di panitia hao mau teko koneng ning paranti nginum di kebon teko koneng kuninga teko tekel koneng pameret teteh tiduruna nu ka Mekah panamun aya dulur baraya tatangga wali matu sapar urang teh hareupelan gitu nya balik di Mekah teh daratan deui maranggihan aya nu mawa hayam tak sok dibere teko gedena jeung leutikna hayam teh kumaha teko gede hayam gede teko leutik hayam alit mun mawa nok sok dibere kopea lamun teu mawa nanaon mah kacang blakor mah apa mah bapak angkatnya udah lah bapak atas mohon dengan buahna tina ilmu teh amal teh maksudna kumaha sok sanaos pepelakan bapak hafal tapi bapak teh bener ku amal maksudna kumaha pan bapak teh ngalaksanakeun sunah rasul dawa wudu tenang eutan wudu heula daripada ruang riung ngararumpi ngomongkeun batur eueuh manfaat eueuh faedah matak ngarusak nyakeun amal dari ngeukeun tan sok ngararumpi ngarariung ngomongkeun batur ngesebrok salaki ka sawah aruyung pamajikanna teh abugunan jeung sebelah bari ngomongkeun nu hajat jadi geus kaonangan aca buah geus kaonangan aca ti urang mah karek balik ngabejaan daging nalia ai daging hayang hipu ari mere 5.000 tak serigi aku banget gitu loh tan udah ketihan merong tihan batur pada mana cici ketihan berangkat salakina kasab budakna masan Masya Allah ya karim budak masantren di warna sekali pemajikanna ngamparkeun sajadah make mukena teh aya kan mukena tasingnya mukena tasing aya kan anu bordel komputer hubul waton minal iman cinta kepada negara sebagian daripada iman cintai dong produk dalam negeri ampakeun mukena make ampakeun saja make mukena kita akibatkan sarapan ya panitia dupi kiblat teh ka dieu sanes kanten
Bismillahirrahmanirrahim. Nah, maka baca lafaz basmalah. Segala sesuatu yang baik diawali dengan yang baik agar hasilnya lebih baik. Usolli sunatan duha rakaataini lillahi ta'ala. Allahu akbar. Salaki ke di sawah budak pesantren pamajikan nama duha daripada ruang riung ngarumpi ngomongkeun batur faedah manfaat. Lebih baik diam itu muas, tapi sedikit sekali orang yang mengerti tentangnya. Detak jantung diisi dengan zikrullah, baca tahlil, bari tungkul ningali dada anu kengsa. Daripada loba omong mah naranaon beres orang ke salat duha. Apa yang harus kita lakukan setelah salat? Ayo beres salat kan? Ulah bakalan sunah doa kudu tertib urang mapan ahli sunnah. Ari beres salat ya baca istighfar. Kenapa Pak Ustaz baca istighfar beres salat? Pandai geus maksiat. Anda tahu kenapa beres salat membaca istighfar? Hikmahnya ibroh ambil pembelajaran. Bilih bisi dina waktu salat babacaan urang teh kirang sampurna, disampurnakeun ku maca istighfar. Bilih bisi dina waktu salat teh ye hate urang teh kaditu kadieu kumalayang, disempurnakanlah dengan membaca istighfar. Kadang-kadang sok ragu ieu teh 2 rakaat ari geus kolot mah nya teh ya Allah ambil 2 ieu teh toat teh 3 4 ambil 3 ieu teh sakit teh 4 5 ambil 4 begitu barang daang ieu teh 5 genep barang daang ulah begitu kayak teh mulai deketan sabaraha giginya bingung gitu buka beneran teman beres baca istighfar. Masya Allah ya karim. Tasbih, tahmid, tahlil mengagungkan asma Allah. Mudah diucapkan tapi berat dalam timbangan. Ibu-ibu lebih baik diam itu emas daripada banyak komen, banyak tulis yang tidak ada manfaat dan tidak berfaedah. Beres maca sholawat dan salawat saja bila karena doa ibadahnya. Ya Allah, Allahumma inna rizki fis samai, ya Allah, kalau memang rizki di langit turunkan. Bapak tukang tani budak pesantren di Wanasari jadi kiai. Balik jadi kokolot kampung, apal Imriti, Alfia, Johan, Maknun, Mantek, Alhamdulillah. Kenapa? Itu rizki punya anak yang soleh, itu rizki punya anak yang soleha lebih daripada materi. Jadi jangan punya anggapan bahwa rizki hanya sebatas uang, dinar dan dirham. Anak yang sabik, anak yang lebih mulia daripada kedua orang tua, itu rizki dari Allah. Tidak sedikit, bapaknya guru biasa, anak jadi profesor. Kenapa? Ibunya rajin duha. Seorang orang coba memeh kadir duha heula. Jujurlah padaku. Anu memeh duha, memeh kadir teh duha heula kan. Walau rakaat ini walaupun 2 rakaat. Dalam kitab Durrah, dalam kitab Riyadhus Shalihin, orang yang bertobat tapi dia tidak berduha, kadzab, bohong. Tanda orang tobat itu duha walaupun 2 rakaat. Ngomong tobat. Duha heula tadi itu teh. Udud jeung kopi. Batur duha ieu mah duhon. Timbang kopi hideung emun. Amin. Bu, Ibu, pansil huwa kana fil ardi. Kalau memang rezeki dalam bumi keluar, kalau memang rezeki dalam bumi keluar, salaki keur macul, belut kalau luar. Dalam bumi usok duha, lutaran duha orai. Bu, itu ibu-ibu ya. Sekarang bapak-bapak. Ya dong, mesti berimbang kan ceramah ya. Nah ibu-ibu udud deh. Nanti tadi ya teh. Bapak-bapak, Pak, santri, karasep. Masya Allah. Sekarang untuk bapak-bapak. Saya satu saja saya sampaikan.
Saya akan menyampaikan tentang keutamaan sedekah, infak jariyah dan wakaf. Pak, Bu, apabila kita meninggal, urang teh pupus ya, urang teh pupus. Tapi ada beberapa amalan dalam hadis Al-Bazar yang tetap mengalir kepada kita. Hiji ya santri anu tetap ngocot nyaran ka urang, tugikeun ka ibu karama, sok naros urang parantos ku. Pak, manyatu kabita. Nu kahiji ngawakafkeun mushaf Al-Qur'an. Bapak meninggal, ibu meninggal, tapi di alam dunia baheula si wakaf. Satu huruf. Pembawa acara tadi mengatakan 10 keberkahan. Yasfa'an lil abdi yaumal qiyamah, yang akan memberikan syafaat pertolongan di hari kiamat. Salah satunya adalah pembacaan ayat-ayat suci Al-Qur'an. Ibu maut tapi kungsi ngawakafkeun Al-Qur'an. Dibaca ku santri, ku jamaah, ku ibu-ibu, ku bapak-bapak. Dugi ganjaranna. Cing atuh buahna tina ilmu teh aman. Di mana Bapak samulih ieu pangaosan teh terbuka taufik hidayah, meser kitab terus santun. Pemberian baheula abah mah teu, baheula teu masantren, kondisi ekonomi dan kondisi keamanan yang memang dulu tidak memungkinkan. Bapak teh boga milik, hayang beli ikna, hayang beli Fathul Mu'in, hayang beli Sapina, hayang beli Julumiyah, Riyad, Durrah, Kifayatul Akhyar, wakafkeun ka santri. Satuntung eta kitab dinaos, bapak pupus, ibu meninggal, pahalanya sampai kepada kita. Cerdas memilih amal. Pak Haji, kalau kita pulang pergi haji, dulu dikasih Al-Quran kah? Saya mau tanya di bandara, ya kan? Wakaf lillah kan dari kerajaan Arab Saudi. Masya Allah ya karim. Dibaca di orang Indonesia, dibaca oleh saudara kita yang di Yaman, di Sudan, pahalanya sampai kepada orang yang mewakafkan Al-Qur'an. Cing atuh memeh mau teh cerdas memilih Allah. Ieu mah boga duit teh hayo mulian manuk. Mulian manuk, mulian manuk. Wah, dulu kan saya teh dengekeun manuk teh mana sih teh? Jadi bentang mulia we manuk. Manuk bisuk-bisuk di poe, pamajikan gering gantep. Di mandian, manuk poe di mandian. Dilahap pamajikan di mandian. Di poe manuk mah sehat. Ke apel soalna sampan ngeroal. Pamajikan mendadak-dak soalna ngadakan dorok-dok. Soal goblok salaki teh dah. Nah, ini ka manuk. Begitu lah iya hidup kan. Pulang dari sini beli Al-Quran. Sampai nggak pahalanya? Ibu meninggal, saya meninggal, bapak meninggal. Dugi mah pahalana ka urang. Tah kudu cerdas memilih amal begitu. Kekayaan Anda banyak, harta Anda banyak, populer, hidup di bumi, dipuja, dipuji, tapi ketika wafat tidak punya amal disiksa. Nauzubillah summa nauzubillah. Biar kita sederhana di dunia, tapi banyak amal, itu yang paling utama. Terus yang viral di rumah, udah putih viral, amal etot. Ibu, saya mau tanya ke ibu. Kalau ibu meninggal, pakaian yang ibu nanti pakai apa? Boleh. Nggak ada orang yang pakai abaya. Anu harurung, mentak-mentek nanti bucak belinong. Angare boleh. Itu pernah ini orang bungkus ke baruka. Saya mau budak orang cuma orang bungkus saya kuekis. Boleh, anggar. Rugi banyak kekayaan kalau tidak punya. Apa? Berbagi tidak akan mengurangi, berniaga yang tidak akan rugi, hanya satu, berniaga dengan Allah. Pergi haji seumur hidup hanya satu kali wajibnya, bikin amal yang cerdas, wakaf Al-Quran, wakaf kitab, wakaf buku untuk anak-anak yang tidak mampu. Itu atuh. Karena gadean sedari itu kan sudah gadean sih. Resep semua karena gadean teh. Itu di Cianjur aya nu rek ngagadekeun kandang domba. Bu, ibu meninggal, nanti kita yang pakai kain apa? Ari boy, saur bahasa Indonesia na kain?
Kafan. Anda ingin tahu kenapa boleh diberi nama kain kafan? Kayak muninga. Kapan? Banyak tuh. Disebut kapan? Banyak nyaho. Disebut kain kapan? Kapan? Nggak tahu. Maka siapkan amal. Yang namanya mati mah rahasia ilahi, tidak bisa ditunda, tidak bisa diminta. Tapi mah mitoha cenah geuringan heulakeun, bedegong sebenarnya. Ayeuna teh kadang-kadang mitohan geuring natu cakeun mawa piheula. Makanya siapkan amal, cerdas memilih. Beli kitab, beli dua Kang Haji. Ini bapak-bapak nih, bapak meninggal, saya meninggal tetap akan mengalir Pak. Apabila Bapak punya amal, satu tadi mewakafkan mushaf Al-Quran, yang kedua dalam hadis Al-Bazar disebutkan ngadamal sumur. Eta satuntung sumurnya hampura dirasakan manfaatnya oleh masyarakat umum, oleh santri, mencuci pakaian, berwudu, makan dan minum. Demi Allah Bapak meninggal, saya meninggal, satuntung eta sumur dianggap manfaat ngocor pahalana. Cing atuh memeh mah penyen sumur. Da teu sadayana pasantren curcor saina harera. Teu sadayana pasantren gaduh sumur ba. Elingan teh salaki bapana umroh urang matos, haji atos. Mari kita berbagi untuk santri. Naon maksudna? Nyeun sumur bor tuh pasantren Warna Sari. Da sabaraha 30 juta ge jeung itu ieu kumplit. Hayo ah. Nah, elingan salah kita. Muasef apa? Muasef janji Allah sareng Rasulna mah muasulaya. As-shadaqatu bi asratil shadaqah ini terjadi 10. Nyeun sumur ke pasantren, anak urang bakal ngocor milik rezeki itu kieu. Kitu kahayang api mah. Mau wadahan cuma salam mari kita dengikeun awewe ku wadahan. Boneka bisa tekas boneka. Amal eueuh kieu. Boneka juga wadahan naon teh ngaran teh. Pentingnya mau di dieu. Sarwana ada jeung salakina gitu. Coba ya, kamduhan. Malum Arab santri? Malum? Bahasa Arab mengerti? Sabaraha rokok. Rek nanya rokok sabaraha? Sabungkus teh 20.000. Sabungkus 20.000 sapoe sabungkus. Lamun sabulan 2 kali 3 600. Lamun 10 bulan 6 juta. 10 tahun 60 juta bisa bikin sumur bor untuk 2 pesantren. Pahalana ngocor. Ieu mah sumur teuing wakaf Al-Quran henteu. Waduh, da kita tadi kumpulkeun saya duit teh kumpulkeun saja. Can musab, can meuli Bandung. Salah ini goblok salat itu. Orang lain ada yang pergi haji, pedagang jamu gendong pergi haji, pemulung 2019 pergi haji pemulung. Saya tanya, ibu naon? Pemulung Pak Ustaz. Suaminya apa? Muazin di salah satu rest area. Kok bisa pergi haji? Saya nabung 20.000 sadinten. Gini kan ari dikumpul-kumpul mah tiasa ka Mekah. Tapi tinggal duit 20.000. BAP didulukan. Ningali OKR-na teh ngepluk. Ngedur beak 2 bungkus, kurban acan, ekang acan, umroh acan, aku banget gitu deh saya tahu papatahan sih kamu nge beres itu deui ulah dipakai nyeri lamun aya nu ngelingan teh nuhun telah diingatkan gitu dimong kawin we tuh kayak ieu atuh mah salah kan gitu. 2 1 ngawakafkeun mushaf al. Nu kadua ngadama. Ya sabaraha hayu urang buktikan ya. Beres pengajian infak nih, beres pengajian nanti santri bar sorban. Beres pengajian itu bar sorban. Berapa yang terkumpul? Bikin sumur yang manfaat bisa dirasakan oleh santri. Kudu bukti ngaji mah lading kengke. Kalau Anda ingin berbuat kebaikan bersegera. Nah, hajarah santri kalau berbuat kebaikan harus bersegera, tidak boleh ditunda. Bisa
bisi kagoda deui ge mah geus balik ka imah mah ku manuk. Nu nawarkeun ke coba beak duit wakaf pake mali. Batu ali we rembe baradog. So salah kita da. Disalam ulah ngaroko kolotot. Mata pemajikan teh begang da di kolototan wae. Hampurannya kan barga. Dulu santri, satu mewakafkan mushaf, yang kedua ngadamel sum, nu katilu membangun masjid. Satu untuk eta masjid yang itikaf, satu untuk eta masjid yang sholat berjamaah, dipakai kajian, pahalanya ngocor. Sok sanaos orang parang terus kurus begitu. Mata orang-orang Timur Tengah ada yang suka bikin masjid kan di Indonesia. Nah, saya pengen orang Indonesia yang bikin masjid di Timur Tengah. Kenapa? Karena tangan yang di atas lebih baik daripada tangan yang di bawah. Begitu. Tembongkan agung agama Islam. Begitu. Bikin masjid, bikin pondok pesantren, bikin majelis taklim, bikin madrasah diniyah. Eta halus mah boga bana teh. Nasorupkeuna di jalan Allah. Bodoh-bodoh awat mual. Coba rek tanyakan mobil halus. Tadi yang kita pakai kan kain kapan ya? Bukan baju yang mahal. Kendaraan yang kita terakhir apabila kita meninggal, apa yang kita pakai? Pasaran kan? Di dia pasaran sudah. Keranda kan? Pasarannya di dia santri. Can pernah ya budak-budak kamakam naik RX. Taima awewe orang kana metik ke Mio. Pasaran. Cing rek nanya ya. Salakina mah mau. Masa idah bagi perempuan yang ditinggal suami 4 bulan 10 hari kan? Paham? Mobil betul. Salakina mau. Beres teh idah. Pemajikan teh kawin deui. Kawin teh jeung supir mah. Dan geus sen boga mobil halus. Beres mah idah. Pemajikan teh kawin jeung supir. Dininya disiksa alabatan teu boga amal. Rugi. Jual mobil matak di ayeuna. Oh daripada sieun kawin deui saya sok. Setia heula ayeuna. Beres idah mah. Raratel maneh. Semua ayeuna ieu teh. Heuh, percaya moal trek. Makanya siapkan amal. Sedekah bisa menyehatkan jiwa dan raga. Sedekah bisa menyehatkan jiwa dan raga. Sedekah, bisa menolak bala. Sedekah, mohon maaf. Sekali lagi, bisa menolak bala, bisa menyehatkan jiwa dan raga. Sedekah bisa mendatangkan rezeki yang tak disangka. Berniaga yang tidak akan rugi, hanya satu berniaga dengan Allah. Di masjid, pesantren, madrasah. Isi boga anak di Bandung, di Jakarta. Menjadi pejabat bagi pengusaha. Telepon umat. Kayak yang madrasah itu mama. Kayak yang kobong, antri, kino, di kobong asrama ieu teh. Itu ngeunahkeun mangwasor pahala anak. Di umroh mineng, ka Mekah mineng. Korek kebangutan. Beda jakat, wetan, tarik di jakatan mah, kidang jeung jaramina. Batu alir samping mahal, sorban gini. Salat Jumat datang koropak teh sare. Koropak teh sare eta mah. Bukan, koropak jauh beunta. Jeung kami. Lain seuri ca eling. Aya ada jelema teh cicing di dekat pulang. Datang teh koropak kasih api sudah baru bentar. Koropak jauh bentar. Bentarna teh hiji da can jauh pisan. Aqimus shalah wa atuz zakat. Aqimukan fil amal bil madinah aqoma, atu fil amal bil madinah ata. Salat dan zakat. Betul tidak? Nah, ya. Jabatan mah tidak ada angin dalam minang. Oke, kan? Biji mewakafkan musafal. Anu kadua ngadamal. Anu katilu ngadamal mas. Nih, pahala yang tetap mengalir walaupun kita sudah meninggal. Ngadamal masjid tadi ya, mewakafkan musafal Quran.
ada sumur Paji punten ya nu kaopat melak tangkap nah eta melak tangkal jadi ganjaran ngocor eta satuntung tangkal bermanfaat bagi pelora dan fauna ya panhal perimah baheula aya tangkal rambutan sepuh kapungkur aya jamu aya kipling aya daun merah begitu hujan datang tidak langsung ke tanah orang tua kita peduli kepada lingkungan eta cai teh karena daun ajengan tina daun teh karena ranting tina ranting teh karena batang tina batang teh karena akar iraha baheula banjir teu aya iraha pemanasan global teu aya iraha kapungut aya cuaca ekstrim teu aya kenapa orang tua kita peduli kepada lingkungan menanam ibadah merusak dan musibah terjadinya kerusakan di muka bumi di lautan di daratan bang akibat ulah manusia kene leres teu sok atuh melak tangkap tua dina tangkap teh tua pembalakan tidak luruk leuweung oge sinya yeuh kadiri katurunan ka anak ka icu mereka turunan kita berikan sumber mata air jangan diberikan air mata yang berlinang karena kerusakan lingkungan hidup. Baca buang sampah pada tempatnya kasusukan saya dari bikin sepindah sampah dia sedang menyalarannya saya kata dari semua kasusukan sampah tuh di wetan balanyir sekarangnya yang Arab sorangan hidup nanti mana yang bersih batur tuh lepak kelakuan di dunia ada baheula di wahangan teh aya engkang-engkang lemah apa hal nanti baru dakun ieu mah TikTok sih mah TikTok engkang-engkang remis beunteun bungteung genot bogot cingok deler kansra jeung nilem kenapa ikan banyak airnya bersih kenapa peduli kepada lingkungan baheula mah kitu boro-boro ayeuna mah laut keuyeuk yang setua keuyeuk sebetah ada obat kerese tak eceu tadi sampai teh minta kasih sukan satu ceuk aja bisa mereka dengeun tah masa bisa sampah kasusukan buanglah sampah pada tempatnya betul tidak ada dobatun dinang kan bimana harfu tauqid betul tidak innallaha yuhibbul mutatahhirin itu atuh praktekeun tembongkeun tah siarna agungna agama Islam teh hebat ya akhlaknya akhlakul karimah ada sampah diambil gitu atuh orang lain pemain sepak bola dilempar dengan roti dia ambil rotinya dia bilang bagi anda tidak berarti tapi bagi sebagian orang yang sedang kelaparan sungguh makanan ini ditunggu oleh ribuan orang hebat batur mah roti dialungkeun teh dibalas dengan kebaikan mun eueuh diarahan oh sia ini roti ku aing ke batu sia oh aja kitu betul tidak bahkan ada pemain sepak bola yang tidak mau minum salah satu produk. Kenapa anda tidak mau? Karena uangnya digunakan untuk kepentingan menyerang salah satu negara. Betul mak mau ngadangan minum begitu teh. Coba tuh tembongkeun ieu akhlakul karimah teh. Buanglah sampah pada tempatnya. Belakang kala jangan belakang naon aya manfaatna. Itu mau hade mah. Baca. Ayo baheula mapan hareupeun imah teh hampurahnya aya kibeling, aya daun merah, cecenet. Sesekara rupa jeung aya unik baheula mah asa gareuna teh balik sakola teh arudunan mertis. Malapan kieu mah moal. Udunan mertis baheula nya mawa uyahna, coetna, mutuna, cenekna aya beuteung unggul udunan. Resep mah mandi di wahangan gini nya berarti itu apa memang bisa campur getih keluaran ion kan itu menang pakai hijab itu belado bisa campur getih taruh alarmis itu remis teh eunap daku keresek euceu ini mah 4 ya 4 sadayana teh sabaraha 7 1 apa diulang mewakafkan musaf yang kedua
ngadamel sum ngadamel mas nu kaopat tadi melaktan ajengan namanya opat hapunten teu tiasa digeugeun sadayana kumargi ieu teh strategi pemasaran jadi supados abdi diulang deui ajengan jadi upami ke aya mudah ulah kasasaha kasa sadayana santri eta abdi jadi supados raos ka sadayana dinya hampura jadi upami aya acara ulah kasasaha doa muga-mugi sesepuh pondok pesantren Warnasari dipaoskeun yuswa. Ibu bapak sadayana semoga dikaruniai anak yang saleh dan saleh. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.